Tah, ieu oge barang baheula, ayeuna mah barudak hampir teu nyarahoeun. Tah, aya dua rupa kamari mah, ieu tah nu rada leutikna tuh. Sarua teh posong-posong keneh ieu teh. Aya nu nyebut porog cenah, aya posongan, intina mah ieu teh keur ngala belut. Ieu mah rada leutik tuh, ieu mah badag tuh. Bisi nu asupna belutna badag pan ka dieu tah lawangna teh tah. Dikeluarkan ti dieu, jadi memeh eta mah cocokan heula ieu teh tah, ieu teh dicocokan heula. Aya parantina. Teh posong biasana mah ngalana teh carana teh si cacing teh eupana dibebek nya. Tuluy dioles-oles. Tah, dioles-oles di dieu tah, dioles-olesna teh tah. Balurkeun di dieu tah. Lepek kana leutak. Gitu. Asupkeun jeung kana leutak. Ya sanes di tutupan ieu teh ngaranna teh, tutup ieu teh ngaranna teh camat. Camat gitu.